Semangat di haturan engkau majeng. Namun sampai acana ya ayah kamala baris disanggakeun ka hidup di kompoyangkeun minangka malaki kasih pembangkanya buntut ka didih nu baris di kompoyangkeun ka hidup musadacana aya tembang kamala anakin jimat awakin nulami dianti-anti kalungkeun meleka deudeung ciloka tawis ni anu fungsi mangkrakna rasa nyambuang nalalembutan kiwari baris gumulung semangga ka ibuna di majeng abdi majeng mangga ibuna majeng iya mangga neng pasikeun malatina semangga mamah di canak malatina kalayan nyebatkeun bismillahirrahmanirrahim a nunduk sakdi bismillahirrahmanirrahim malati ka asih kumbang hanya ka hidup di pangkoyang semangga diaturanan kanggo selawat anu dipimpin ku ibu haja dede mewah ibu Elis salam pak mam Bapak Haji. Oke, Bapak Haji miwah. Ibu semangka kanggo silaturahmi. Assalamualaikum wassalamualaika ya Habib. Bapak Haji Asep langsung ngagandeng di pangandaran pamanggi. Kembali ke kanan. Semangat diaturanan Wiasani Adil Wada Wadaba Syukru Alayna Mada'alillahida Ayuhamma
Katurkeun ka pangarsana Bapak Sufi Ujang anti pencatat. Semangat biasa di selaku pencatat di kantor Pusat Agama Kecamatan Tarogong Kidul. Semangat biasa lagi. Pengujang di Bapak Haji Abdul Halim. Oge anubade Sumerian. Pangarsana Bapak Aceh Nurdin. Oge anubade Nampi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Anu kapi hormat keluarga Jembar Bapak Haji Asad Ahmad Sodik miwati Ibu Imas Masiro gering-geringan wargiwan sadayana tangtos hadir di tempat. Anu kapi hormat keluarga Jembar Bapak Obah miwati Ibu Masito anu ngegendeng ingkang putra Muhammad Abdi Ikhlasul Amal. Oge rombonganana anu ngaleutkeun deui ngabandaleut ngabandaleut datang tina. Oge anu kapi hormat para alim ulamana juamana. Oge alhamdulillah parantos hadir di dieu selaku pencatat di kantor Urusan Agama Kecamatan Tarogong Kidul Bapak Haji Abdul Halim. Alhamdulillah mantan nama saksi yang tepang. Misalkan ku Pak Ujang. Oge pinih sepuh sadayana anu sami hadir di mangkal. Bapak Ibu hadirin. Insyaallah dina dengan iya urang baris lumangsungna acara ngajatuh krama. Antawis Cep Muhammad Abdi Ikhlasul Amal nubarisnya dahuka neng sipa nur afifa. Namun sate acana semangga urang mujihla ka Gusti nu Maha Asih, ulang mujahla ka nu Maha Kawasa. Mudah-mudahan kurasa syukur urang alhamdulillah dina dangat ayeuna tiasa rumung pulung pamprok johok patepang laran antawis dua keluarga. Mudah-mudahan ieu silaturahmi patepangna patepungna antawis dua keluarga teh ngajantenkeun kabarakahan terutama berkahna kaopi pangantin sakali oge berkah ka urang sadayana. Oge teu hilap shalawat wa salam moga dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutuhi ka para kerabatna, para sahabatna, tabi'in, tabi'inna, tutuhi ka urang anu insya Allah diharapkan syafaat di yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin sadayana, sumangga ieu urang wiwitkeula, urang dawamkeun ku aoskeun basmalah sasalaman. Bismillah. Oke, supados ieu acarana lancar, oke pintu keberkahan. Kurang awit ku aosan ayat suci Al-Qur'an nu baris dilantunkeun ku pangarsana Bapak Ustaz Ucu Puswendi. Sumangga dihaturan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
لتسكنوا إليها
hafal kaun inna fi dhalika la ayatin liqawmi yatafakkarun. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar ala واصحابه الاخيار صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلوا عليه.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, masih kembali ke pengasan Bapak Ustaz Ucu Kuswendi Parantos Ngaus dan Cuci Al-Quran Wassalawat Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan jangan simpuh oke banyak berkau di luar sadayana oke biasa nambihan kainan kaisalama oke namun di awas kena meteh ayah kaitan nasar majak ukuran. Bapak Ibu hadirin anu diantos parantos buktos anu dianti parantos bukti anu ditunggu parantos rawuhnya karena Pingkan Putra Muhammad Abdi Ikhlasul Amal yang disarangan ke Ibu Ramana pengasana Bapak Obar menyebuah Ibu Nasito katut diiringkan ke rombongan nana payasan esna anjina teh kurang tersur kesempingan namun ayat kata titik diduga priyogana opi nama anjina tikulaga besar Bapak Obar parantos ngewakilkan kango ngadukitinana pemaksadana margitu sumangga dihaturanan ka pengarsana Bapak Ustad Aceh Nurdin kango ngadukitin pemaksadana. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad. Amma ba'du qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim bismillahirrahmanirrahim fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba in hitum ala tadilu fawahid. Wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati pamalam ya'mal bi sunnati wala syamini aikama kula al hadis man tamassaka bi sunnati inda fasadi umati walau ajru mi'ati syahid. Puji ka Gusti anu Maha Suci, puji anu maranti di jaman ajali napikeun ka jaman kiwari estu ngait dina ati nyantel dina hate ngagulung dina jantung maramah dina baya dipirik dua kalimah janji urang di payuneun Allah umat ulah rek lancar linci luncat mulang udar tina tali gadar ulah rek laas kuka hujanan belel kuka poe layu kuka ibunan sing sapek pangkek sing sacanglet bagel selawat sarang salam dia salamina dilusurkan ka pepayung agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupribados dihormat para kiai, para alim ulama, para ustad, para tokoh, para tamu undangan sadayana anu kupribados dihormat. Singkat bae pribados wabil khusus nyangakeun silaturahimna khusus kanggo keluarga besar Bapak Haji Asep mewah Ibu Haji, mewah warga-wargi nu aya di ieu lingkungan. Nomor kahiji pribados kawakilan Pak Haji Asep, Ibu Haji, ku Bapa Sobar mewah Ibu Masito, pangnyerenkeun
pangerahkeun jam abdi anu ti celau kirang langkung ya teh aya pangintan ari 40-30 jalmi mah sanes teu hoyong seueur ngan nuju sibuk ya teh tah atuh langsung pibados nomor kahiji nyangakeun salam silaturahimna asadayana warga-wargi nu aya di ieu lingkungan. Mudah-mudahan ngalangkungan kodo-kodar Allah Subhanahu wa taala simparat silaturahim urang dugikeun ka engke yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, dijelaskeun ku Allah alladzi tas'alu nabihi wal arham. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Jaga umat mumule kali silaturahim. Daya buktos Bapak Sobar, Ibu Masito, oge kula warga sadayana hayang nyambungkeun silaturahim. Alhamdulillah. Warang rong heap geus sareuri urang ieu teh. Geus tersenyum sapa salam pikabungaheun pikaresepeun. Nomor kadua pribados teh nyangakeun silaturahmina mungkin sabaraha sasi kapengker aya janji Bapak Sobar rek ngadawuhkeun putrana ka putri Bapak Haji Asep kah ayeuna cunduk wakosna insyaallah sakadap deui da petugas dikawuh tos nyampak walina saksina asanes kanten tos nyampak termaksud satege geus eungit eta ka angseul kita tadi kene insyaallah sakadap deui oge urang itu naon salametkeun ieu jam abdi. Nomor katiluna nyangakeun silatul malina aya ieu sakedi kacanakan Baji Asep nyangakeun eta masing jam kumradi. Apunten pribados teh nya jam naon Bapak Sobar utami jam abdi ibuna teu tiasa kacanakan anu sakuma mistina terbentur waktu sareng sajabina hapunten anu kasuhun hapunten anu kasuhun ieu mah kami we sing janten ragi insyaallah da sadayana jami nyanak rezeki masing-masing ieu mah nyangakeun etang-etang pamungkeut pamati rezeki oge anu nomor kaopatna pribados teh nyangakeun ya jasadna jang abdi Pak Haji Asep Ibu manganya ngeun. Toko-toko masyarakat manganya ngeun jam abdi. Di luhur jam abdi teh sausak ketu tah neng sipanya ngeun. Di anakna sahibas sapatu. Di tengah-tengahna dina tungtung baju siga mutu eta teh lamun dek abus beras dadagor siga domba jalu lamun geus asup ulah hek leuleuh siga tahu. Arasna ibu-ibu namun tadi bade teh sok bendu munuhu tah nyangakeun neng eta mah nya teu nyanak salian ti dinya mah mun sakitu kitu pan aya pantun ceuk paribasa tangkal jengjing tangkal puspa tangkal jenggol di astana jam abdi teh teu jingjing teu bawa ngan mawan ngarengkol na calana neng manganya teu neng sipa nu terakhir jang abdi teh mun nyanak senjata ieu teh nya pusaka. Ah dah teu gede saluhureun cauraja. Ieu rasana teh lejat alabatan pizza. Seger alabatan Coca-Cola. Lamun geus nyobaan mah beureum beuntah. Lamun geus nyobaan mah mata kapita. Ngaranna teh naon? Lamun di Jawa Timur mah kitu teh ngaranna teh burung kuntul. Lamun di Bali mah burung kentel. Lamun di Jawa Barat mah burung kantal. Lamun di Jawa Tengah mah burung cecobrowo. Aeta mah nganyakeun neng neng sipadi. Asa kitu we nya anu terakhir mah doa wayahna. Dina laki-laki ieu sing kuat sing tahan tina ujian jeung bogoda. Pribados percanten margi ieu barudak lungsuran ti pondok pasantren.
Nudi sepuh, nudi sipuh ku pangabaru, di patri ku pangarti insya Allah. Namun pengalaman rumah tangga mangasih nol, omat bapak Asep yang ngakin jang api, didik omat wayah nadina rumah tangga mangasih kene awam, masih kene nol. Bukitu nasa kali di pripado sapun tenan pasuhun, ngabring teh ngabring weh, yaitunya ke ayah nudi canak na. Tapi insya Allah pripado yakin percantan Bapak Haji Asep sobat pribados ya tehnya sane sakatiga Bu Haji ya teh sareng pribados sok sasarengan di Al Madinah kukituna sakali di TV pribados atas nami keluarga besar Bapak sobat Ibu Masito mangan yang ngaken sanes kanten rupina kukituna TV pribados mual aya naon dibahas panjang-panjang margi nume seremoni atau nanti protokol ngaharewas omat cenak 7 menit. Rasim kuring mah tu Ustad Ringkusnya itu Ustad Pangungan judulnya Ustad Ringkus itu di mana Pangung teh cukup diberek itu sang usap kering rompa sabungkus maka sok lila itu diberek 7 menit alah mukodima bungkul tah ya mah eta eta mukodima keun panjang nama kewe onang primodos ku urang dieu eta mah heureunanya apunten anu kasuhun akhir kalam. Subhanallah wa bihamdihi subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, matur nuwun kapanasan Bapak Ustaz Aceng Nurdin pamaksana dipun pamaksananna singkat padet kasaksian kurang sadayana pamaksananna diwati cepat ti teh hoyong engal ditikahkeun kitu rupina mah. Mui anjena cepat sih, tapi nggak ulang wainya, insya Allah sekelatiannya. Nah, akhirnya tergantung ke Bapak Haji Asep, Bapak Haji Asep rumah luar itu paling ditampi mua. Tuh, unguk senap, cep. Alhamdulillah, rupina namun anjena oke, okay, kurantos ngewakilkan, kalau ngadukikan panampianana, kapengersana, Bapak Haji Ayo Setiawan, SAG Semangga diaturan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, hamdan nastaghfiru bihi wa khairat. Wa nusrota ala tahsirin nafahat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil bariyat. Wa ala alihi wa ashabihi rahim mati sifat Rabbi inni dolam tu nafsi dulman tasiro wa la yagbiru zunuba ila anta kagbiri magbirkan min hindik warhamni innaka antar kubur rahim. Qul Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bima qadallahu ba'dhum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Masalihatu qanitatun hafidatun. Al-Qaibi bima hafidhullah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha fil nisa fa innakum akhudhum bi amanatillah wastahlaltum furujahum nabi kalimatillah. Sadaqallahu al-Azim wa sadaqa Rasulul Karim wa nahnu ala dzalika minasy-syakirin wasy-syakirin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kapayunan pangatur waktu penertiban acara oge kapayunan. Kadang wargi sadayana tamu sareng-rengan saringgit sakula wargi calon panganten pamegah. Oge kapayunan para hadirin sadaya, para sepah, para sepuh, sungguh dihormat. Kodimah cekap tadi oge ulapan yang teuing sebenarnya. Umpak
sadok kacikajang karena gagarikokan mempidato lah panjang ia beteng geus ka karep kekana tadi geus ka naon ka stimulus sate senang geus ka ambeul jadi moal balik ngomong gitu. Tapi moga-moga da ibu di ditu sarapan heula nya Bu sarapan heula jadi dieubeukeun sabab ini tadi pada subuh rek ngurus subuh tadinya insyaallah terus tadi aku will you please up to you mangga sawarna tema para ibu para bapak hadirin sadaya sakumaha kedarisan tadi diwakil kula wargi calon panganten pamegat sarimbit anjeuna aya sababaraha anu disangemkeun lamun cek istilah nagara mah disebut Pancasila lamun cek bahasa Arab mah disebut Khomsusila jadi aya lima silaturahmi gitu nya nu kahiji tadi anjeuna nyanggakeun salam silaturahmi moga-moga salam silaturahmi wasilah kana jatuh keramina dek di istrinan si Asep kasih neng di dia moga-moga jadi wasilah sumpah rambahna kahiji panjang yuswa urang sadayana kaduana loba rezeki man ahaba ayun satolahu pirizki wa ayun sa'alahu piasari aliasir rahimah dalmanu hayang loba duit panjang umur singketin alasanakan silaturahmi sabab dinas layak hulul janah kote ay kote arohir ala sub sorga dalma sanajan ali ibadah lamun mutus dan silaturahmi muka duana silatul akdi janggi pasini pasang subaya nunggu sejajam tianggalna nunggu cita kimemehna rek diangkat dina waktu ayeuna ditiwan cinu mustari dinggang mangsa sampurna rek narik jangkar rek beber layak anu dikawitan bahula mulai sujan kasening di dieu teh natenotun pabeti samatun pasalamun pakalamun pamohidun palikoun dikawitan kupat tetep tului kaduana siri serian katilu salam kaupat jantian nukali mana pertemuan alhamdulillah kalau takdir kudrol kirodak ina jinten ayena kamis muka-muka ia ngajadikan hiji jodoh pati anu benar-benar di Gusti Nuwa Suci nukatiluna tadi nyanggakan silatul mali saur anjena dari ting tebawa senang dicanakan sayang saciak mau dibawa dengan duit sapeser biasa kurin moga-moga jadi ragi kesumarah bahna berkahna rizki insya Allah kusakedik bakal jadi loba lantaran dina keterangan disebatkan lamun urang syukur kanu seutik insya Allah eta jalma bakal ku Allah ditambah tapi lamun jalma anu teu rek syukur kanu leutik omong kanu gede nuka opatna anjeuna tadi nyanggakeun salam silatul jasadi alhamdulillah sasih campung badaknya alhamdulillah rek tadi ge pajaseh teh nyarios ka abdi mang sana hayang boga minang putih nu panjang jeung badak aduh sawah ce na bakal kuat teuing sipat nu panjang nu badak ternyata ngandung siloka eta ngandung naon kiasan hatina panjang eta cita-citana anu luhung hayang nepi kana tuntung kabahagiaan pantai kabahagiaan hidunannya hayang samawa di akhiratna hayang tenang mardotila tapi tuh panenkan cita-cita anu panjang anu badakna hatina badak tanggung jawabna lain munggu tanggung jawab mere dahar mere pake mere imah tapi nu paling berat mah ari jalu kawamuna ala nisa anjeun teh pamimpin nu bakal bisa nyalametkeun jeung nyalametkeun anak tergantung anjeun sebagai imam ingar sok sung tolodo imad yak mengungkar satu turihan dayani leader jadi pemimpin anu binangkit loba kahari nutaweksa loba kabisa tanggung jawab kaluhur jendana artina tanggung jawab moralitas diantara urang hakul adami nukedina tanggung jawab dihadrat Allah subhanahu wa ta'ala terakhir anu kalima nyaita doa silatu doa hayu urang gabungkan doa urang sadayana
Moga-moga dua orang diijabah dina haplah nu mabarokah ieu. Moga-moga ieu urang kaluya tukrami ka hijina sing para rejeki jauh balai. Nu kaduana anjeunna dina rumah tanggana sing lambat lambot bedi tuna nepi ka pantai kabatihaan nyaeta tujuan anu hakikat rumah tangga anu sakinah mawaddah warohmah bedi tuna kenging mardotinah ti Allah subhanahu wa taala. Terakhir orang doakan ke orang sadayanya, moga-moga imorang kalian berdua kepada jatuh keramik salamina sing ayahina perlindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Mual serta satu tadi gerak pun memiti lantaran sakit ke skabe sing kurima di imah dan kesarapan helak. Insya Allah mual kabawa pusaka bakabah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukan pengasana Bapak Haji Ayu Setiawan S.A.E. dan Perantos Nampi. Alhamdulillah hatina namun ayah kegagalan minangka tawis katine tawis kasoca. Begitu semoga Kak Ibuna cek api kalau nyanggapin secara simbolis ditampiku Ibuna Neng Sipa. Semoga diaturan ke Tuhan. Semoga diaturan ke Ibu cek api kalau Salajengna anu cacanak nu sanes sumangga dibantos ku ti kulawarga di pangandin istri. Biasa dibantos kalo di sanakeun di barengna. Mangga A anu seragam bae. Mangga Bapak Ibu tiasa dibantos, tiasa ngajing jeung heula ka ditu supaya sekaligus. Pak, di haturanan sadayana kawan nabi anak sebalas sekaligus. Itu, iya, sop. Kepulih itu, Pak. Biasa saya dipotok, nah, sop. Keras kan, iya. Maka ibu biasa ngalahnya, sadayana, makanya sebalas. Pak Ibu, Niti Wanci, Nimustari, Nangmong San Waluya, Antawis Dua Insan, Baris Ngadahu, Ngajatuh Krami, Nyetana, Neng Sipa Nur Afifah, ngarbikeun putri kakasihna di Bapak Haji Asep Ahmad Sodik liwat Ibu Imas Masdok. Baris didahuku Muhammad Abdi Ikhlasul Amal, ngarbikeun putra kekasih di pasangan Bapak Sobar liwat Ibu Masdok. Begitu sumangga ieu acara akad nikah sapuratina diawit keku pamerosan secara administrasi lajeng ijab kobol lajeng ditutup upang doa ke baris tim luguan putih pengersana Bapak di kantor urusan agama kecamatan Tarbong Kidul. Begitulah nah sumangga ka Bapak Wali di haturanan kanggo linggi heular kecamatan Tarbong Kidul sumangga di haturanan Bapak Haji Abdul Salim sumangga. Oke Bapak Ucang Abdul Halim kan? Ngapa Pak Ujang? Salajengna semangga kanggo calon pipangantina pamrih. Pengersana Muhammad Abdi Ikhlasul Amal semangga dihatenan kanggo niki. Bapak Ibu satu acan dilajengkan acara sapuratina simkuring ngada panuhun kasadayana supados tartib hikmat di acara ijab kabul saperkawis anu ngagaduhan HP supados tiasa diluyukeun sareng kapayogian ada deringna. Iya. Anu kaduana nu nyanak murang kali mangga tiasa diaping we ku guramana supados teu recet kitu dengan hikmat ieu ijab kabulna. Katiluna sabadana sah saur saksi jatuhan sah teh kena sahur saksi ini dua itu disaranganku keprok namun dijajab kupang doa barokallahu laka wa baroka alaika wa jama'a bainakuma bihoya
Rupina gitu salajengna anu sok ngiring moto ti kula warga sumangga tiasa moto di tempatna masing-masing kekenging ka area ieu magi pantos aya fotografer sareng tim video anu baris ngabadikeun momen-momen anu penting ti ieu panganten sakali. Mudah-mudahan ieu panganten sakali teh dilungsuran ku rahmatna Gusti anu Maha Suci. Insyaallah pinuh keberkahan oge aya dina kalancaran. Amal sarejengna acara sapuratina diagit ku pamareosan sa administrasi lajeng khutbah nikah anu bade didugikeun ku pangarsana Bapak Haji Ayo Setiawan SAG semangga dihaturanan Kang Walini wae. Lajeng ijab kabul oge ditutup ku pangdoa engke ti pangarsana ti kantor sanagama Bapak Haji Ali. Begitu semoga disangakeun kanggo acara salajengna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Mayyadillahu fala mudillalah wa mayyudillhu fala hadiyalah. Alhamdulillahilladzi ahla nikah wa nadaba illahi wa haruma sifa wa wa'ada alaih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Faya ayuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wallahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa antihul ayyama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyyakunu qura'a yughnimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Alayah faqul qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya masyarakat syabab manis atau minkumul ba'ata faryata jauh wajah bainahu agadul basari wa senil farji wa malam yasati palami sawmi fa'innahu lahujah. Al-Hadis faqul qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kun kahul mar'atu liarba'in lima liha waliasabiha walidiniha fagfar bidati bin taribat kehadap. Al-Hadis sadaqallahul azim. Hadirin wa hadirat wabil khusus kersana mukarramun al-mukarramat para ulama para juama anu pantos rawu anu paritan dihormat oge segenap keluarga besar ti pihak panganten pembeget keluarga besar ti pihak panganten istri anu sami sempat pasadi rawu oge sekaligus hempak marbayaksa dinaraga urang bari nyaseni kana pernikahan para putra putri urang sadayana kalian cunduk waktu nurahayu ninggang mangsan utami kalian penuh kudrat kudrat Allah subhanahu wa taala ahdillah yang dengar dia urang diparengkeun biasa hadir umum pulung kesan kangen nyakseni berlangsung na prosesi upasan kalintang sakral ijab kabul antawis wali sanu pihak panganten pamegeut begituna urang nandak Allah mudah-mudahan rangkaian acara anu beuri gumelar dina dengar dia ya wali bikahir salamin ayana kelancaran kuraina kabarkan Allah subhanahu wa taala. Insyaallah halal berhubungan sareng Abi Sasib posisi panjang lengkap sekedar diauskan mugi persulapkan sebuah aplikasi simpah sistem informasi dijen pernikahan. Melepet karena sebuah data aplikasi lengkaplah data tersebut maka di dengar dia mudah-mudahan hidup Tuhan disandingkan al hakikat jodoh di Allah subhanahu wa ta'ala subhanallah di holakul ajwa jahat kita kami berlangsungkan proses akadikan insyaallah jika ibu akan diaturkan khutbah nikah menurutkan kesempurnaan sebuah proses akadikan di orang hoyong nyontok karena namun bilang kok kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernikahan adalah merupakan perintah Allah. Oke, contoh sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kumur gitu wajah kemenang hidup dan dengan dia mengagumkan dengan sebagian sunnah. Bahasa itu insya Allah sedangkan aku nikah oke khutbah diaturkan alangkah saya nanti tetap dengan aku nikah. Kange tertib acara magi hal ia kita terlepas di Nabi Daud kanjeng Rasul la nikaha illa biwain wa saja amin kesani kakun kaya wali sang orang saksi. Insyaallah pengantin sakal yang perlu hadir kayak pihak pengantin pemegat ini lalu kepacek Muhammad Afti Ikhlasul Amal
putra kakasih di Bapak Obar sang Ibu Masito. Aja pihak pengantar isi nami lengkap mana yang si Panul Afifah putri di Bapak Haji Asep Ahmad Solik sang Ibu Haji Ima Masiro. Oke wali langsung punya dalam anak wanjen Bapak Asep Ahmad Solik bin Bapak Ansep Hayat. Para saksi yang akan bersercata Haji Bapak Asep Kutubi dan Bapak Ustaz Wahidin Terhari Yaqubul Mas Ayu Bapak Saya Waktu saya yang berat ya dengan anugerah Pada ditetapkan kaya keluaran Insya Allah detik-detik bersejarah menuju berlangsung Oke memenang indah menuju dirandapan kaya keluaran Kuasa itu gunakan kesempatan saya Serta ngambah satu rumah tangga Insya Allah sampai rupiah Insya Allah bakal diatur untuk sana Om Karom Lepas ditujuk Angin dan kubah kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa may yudlil fahuwa al-mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa anqihu al-a'yama minkum wa sallihina min ibadikum wa imaikum iyakum fuqara'a yughnihim Allah min fadli wallahu wasi'un 'alim. Wa qala ta'ala aidan ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha bin nisa'a innakum akhtaruna bi amanatillah wastahlaltum burujahun nabi kalimatillah. Wa qala aidan nisa'ukum harsulakum fatu harsakum anasikum. Wa qala aidan hunna libasulakum wa antum libasulahum. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin wal hadirat ya masyarul muslimin wal muslimat alhamdulillah di jamaah Nabi Adal Maqam insyaallah diberkah wa karamah nahnu narju ila dzalika bisyafi'il hadihi wa limah insyaallah diberkah. Hadirin sadayana sakai mocim kuring dina keterangan disebabkan bahwa nurutkan kaul ulama bahwa nikah itu adalah akun baina rojulin wa mro'atin woyatuhu istihlalul mut'atil jinsiyah bainahum babiata tanasu wa tasisul usloh ala wajib wa suruhi wa ta'awuni fil hayatil mustarikah. Ikatan perkawinan teh nyaeta ikatan akad antara seorang laki-laki dan perempuan dengan tujuan untuk menghalalkan mut'ah jinsiah. Yang kedua untuk menurunkan keturunan. Ketiga untuk membentuk rumah tangga dan yang keempat hidup silih tolong menolong di dunia sampai akhirat. Istilahnya ringan sama dijinjing, berat sama dipikul, bekerja sama dan sama-sama bekerja sesuai dengan hak dan kewajiban masing-masing agar tercapai kebahagiaan mahligai rumah tangga yaitu sakinah, mawadah dan warohmah. Oleh sebab itu kami urang sadayana pangitan ayah sebabara persoalan kadika payung kewajiban ujadi salaki lamun cek istilah bahasa baheula mah disebut peopat. Nyata hijina pamajikan teh pakeaneun. Nu kadua parabani. Katilu papatahanu. Nu kaopat mamreun teu aya deui sanggeusna di papatahan di paraban sajabana. Jadikeun rumah tangga pamajikan teh jeung jadi pasangan. Anu ngumpul kabahagiaan anu dihonta di dunia tapi aya tebus caga. Ia dua fungsi nu kahiji, kahiji lalaki jeung awewe teh sing saperti pakaian. Guna libasulakum wa antum libasulakum. Anjeun pakaian keur awewe, awewe oge pakaian keur lalaki. Ari fungsi pakaian kan aya sababaraha masalah. Nu kahiji pangitan pakaian teh
teu aya di situ aurat pikeun nutupan oret pikeun nutupan wiwira jeung nutupan harga diri sabangsa-bangsa. Jadi lalaki jeung awewe teh kudu sapasang sajodoh, hartina kudu jadi pakaian dina harti tutupan orang sewan-sewan, tutupan kawiran sorang-sorangan, hartina ulah nepi ka nyaheun, bahkan keluarga urang sorangan ge ulah katingali urang kakurangan cacat jeung kahinaan. Cek bahasa kalau teh mana kula bisa dikahiji jadi sajodoh atau bisa pasang aya permasalahan naon ge jalan alpan utama bahwa syawin hukil am nyata musyawarah supaya terpecah mupakat sampai ke sukurulah. Jadi ulah pitanya persoalan-persoalan pelik dari rumah tangga anjing kurang dua nuka dua na pakaian teh fungsina keur nahan tina panas atawa tina tiris. Lamun ayeuna keur panas, omah ulah panas duanana. Lalaki lamun panas, awewe kudu siap ngahihidan, siap mere ayeuna AC atanapi angin sepoi-sepoi basah. Sangkan keur panas supaya jadi dingin. Acak cekor baheula sing repok, sing alus itu bandingan tina padelingan kokok. Hartina lamun keur panas ulah panas duanana, keur mah panas panasan. Ya, tapi kudu mere angin segar. Lamun salaki keur panas, keur aya emosi, cik pamajikan atuh sugan jadi cai anu ngakeposkeun. Sangkan ulah nepi ka ulah emosi terus-terusan. Sabalikna lamun keur tiis, ulah sudah tiis mah baku jadi es, sok atuh bere. Panas semangat spirit jeung support, sangkan eta dinginna bisa jadi ayeuna panas. Lamun urang keur jaya, ulah ngarasa urang menang urang, tetep kudu aya garisna keseimbangan mah. Maka dua lam urang tertiis, ulah nepi ka jadi frustasi, bere sumangat sangkan leuwih maju deui. Nu katiluna hadirin sadayana, pakaian teh teu aya deui nu paling penting mah. Nya eta di samping ngajaga. Ngajaga ngariksa dina panas jeung dingin oge jeung kanaon perhiasan. Pangrituna mah eta pakaian teh jadikeun sim sabener-benerna kabutuhan anu bae. Duanana butuhna teh dina harti, di samping pakaian keur perhiasan, di samping pakaian keur nutupan panas atanapi dingin, berituna pakaian teh aya anu paling penting mah nyaeta di samping taritea nutupan orang atanapi kawinan diri sorang-sorang. Maka insya Allah sakumaha tujuan bahwa perkawinan hakikatna mah wa ta'awuni fil hayatil mustarikah hidup barengan. Maka geus ceurik tetap suami. Ari suami teh singkapkan selalu usaha agar menyenangkan istri. Jadi Asep kudu siap jadi ari jalur kawamun Anisa, buka tanggung jawab selalu ingin memberikan kebahagiaan kepada seorang istri. Hayang Asep ge boga kahayang meureun cenah sifat teh hayang jadi istri, ari hatina istri teh nabung geuleuk dina dirina. Hiji jalmina iman, dua na sabar, tilu na taat, opat na rido, lima na ikhlas. Insya Allah lamun suami jeung istri ngahiji bakal jadi pasangan disebutkeun ajuwajan. Dina buah ajuwajan litas kunu ilaiha bakal kacapai kabahagiaan jeung ketenangan. Cek kolot paheula mah ulah nepi ka patok ieu bisa mah rumah tangga teh sing nepi sakinah jeung tumanina. Naon e sakinah sanajan nepi ka aki-aki ge tetep ngeunah. Hay tumanina naon? Tumpak nini-nini ge paksakeun we ari ngeunah mah. Insyaallah ieu rumah tanggana rumah tangga anu sakali jati. Ya, insyaallah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama' bainakum fi khair. Nah, turkeun nuhun ka sesepuhan urang sadayana, guru urang sadayana, muharram ngobrol sarugi bah mudah masih jantan ilmu ikan hijab andir dengan dia sekadar pribadi dia sukan palingan bah sabar matangga mudah sami kapanak oke tapi milik sakin hanggara hadirin sami-sami hadir lupina tadi yang berada di antos di waktu orang langsung wei ngalasan lukusan koko berjalanan proses ijab kubul antara soko wali sami pihak pengantian pegugat namun diulingatkan ya proses aku di kantor pijakku bagi menggunakan bahasa Arab tadi pas di tes bisa beri mengat Bapak langsung berjabat tangan niatan dan apapun masing-masing niat bagi melaksanakan
ibadah ke Allah manna kalilah wan kalilah papari sako wilayah kalika ya lepatnya suasana upacara kita jadi anterkan pengawasan pembacaan istiqbal syahadat salat kasih yang kurang mentang ke Allah mudah-mudahan akhirnya pancaran mangat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahalazim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Innahu huwal ghafurur rahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil azim. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Ujawiju ala ma amallahu ta'ala bihi min imsakin wa tasrihin bisan. Ya akhi fillah Muhammad ibn Abdi ikhlasul agal angkah buka wajah wajah buka mahkubataka binti Sita Nur Afifah binti Asyaf Ahmad Sadiq bina hari ahada asyara jirauman indah bin halan kabirtu nikaha watajwijaha bimani matkur halan. Bagaimana para saksi? Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda syakirin hamdan min hamda yuwafina yukafi matida ya robana lakal hamdu kama ya barikal kalimah bi sultanin Allahumma dina bil huda wa naqina bi taqwa wa qilana bil akhirati wa ula Allahumma ta'ala ina bi madatil ilmi wa sahilana biha abwaba rizqika Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqa wasi'a wa syifa min kulli da wa saqa min rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma alif bainakuma kama alata baina adam wa hawa wali bainakuma kama alata baina yusuf wa zulaikha wali bainakuma kama alata baina sayyidina ibrahim wa sayyidina sarah wali bainakuma kama alata baina sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khaliyatul kubra wali bainakuma kama alata baina sayyidina ali wa fatimah zahra rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi habina salihin Robbi harina salihin, Robbi harina salihin, Robbana atina fiddunya hasanah, wabil akhirati hasanah, tawaqina adzabannar, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa nas'aluka ijabah bijail Quran al-Fatihah. Alhamdulillah hadir bersama-sama hadir urang namae Bapak Nyakseni dalam cara proses upacara kalisan sakral ijab kabul antau salisa dan pangantar mangrib ambis sakitu kalian yang acara maka prayogi dijelaskeun diidahkeun ya sepasang pengantin atas kesaksian di para saksi dua insan nama Allah antau Syekh Muhammad Afti ikhlasul amal sang nengsi pangandul hakikat hidup dua antau dinyatakan resmi ya tanpa sang suami isyan isra secara syariat agama isang ge undang-undang pernyataan itulah sakola kodal Allah namae hidup yang terresmi itu nas syukuri salamina ka Allah subhanahu wa taala maka kami yang buka sinana diaturkan tapi yang pengantin sebuah persandi kami penjalan masawin insyaallah kami dipandu ku Bapak Ustaz Ujang Mangga diaturkan mangga kanggo pengantin istrina biasa sumping baik adik ayah mangga antosah enam alhamdulillah anu parantos ngadahuk ngajatuh kerami neme tepat di tabuh salapan langkung 37 menit waktu Indonesia bagian barat ada gelap seperti ada dia ada paling dia
Rupina urang papat bagiakeun ieu sanes calon panganten tapi tos nenden panganten. Neng Sipa Nur Atipah putrina kakasihna di Bapak Haji Asep Ahmad Sodik di Wahidu Imas Masito Lumarantos didahuk kupangasana ingkang putra Muhammad Abdi Ikhlasul Amal sakadap deui anjeuna baris mapak imam anu baris nuntun tanungwalar dunya rawa akhiratna Neng Sipa parantos dirias ku yasana Desi Wedding Galeri. Alhamdulillah cep abdi kumaha ngaros binga. Alhamdulillah. Alhamdulillah rubina. Semoga Neng Sipa tiasa majeng mae. Semoga Neng Sipa majeng. Lalaunan neng penglumpatnya. Nah, abdi mana lalaunan oge. Oke. Hidup. So. Petepung di tengah-tengah. Semoga sambut AA panangana cepeng kua di mana? Cepeng, ayo sok. Biasa disambut. AA, mana? Rasa, neng sok. Cepeng AA. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah lah. Bismillah neng sok. Alhamdulillahirabbil alamin. Sun tangan semangat biasa doa kuat. Alhamdulillah mangga kapali kiwa kapali katu. Nah. Neng kedah nangkep ka dieu. Sok. Nangkep ka dieu. Taat kas tunjangan saroge alhamdulillah. Semangga neng dihaturanan neng Sipa katu AA abdi kanggo linggi. Kamu teraskan penandatanganan dokumen nikah lah. Semoga Aaptina tombalin atuh. Alah, ya Aaptina kepegang lebih namanya. Neng Sipa nemepisan dia cenah nyepeng panangan Aapti. Aduh, mengadek-dek itu. Semoga dihaturan neng kepali dia. Neng dipali kiwa. Linggi, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para warga sadayana anu simkuring dipikah hormat simkuring nyungkeun disaksi mayar mas kawin kapun bojo anu gelis anu bager namina Sipa Nur Afifah Umas 11 gram dibayar kontan. Dibayar mas kawin. Mudah-mudahan sih setia. Salamina. Yaitu emas 11 gram dibayar kontan cocok peluk sesama kalau pengen titip lah ke keluarga mas Hawina terus doa terus tetap mangga sok ayo terus dipayun rugina
Beri awaskan kau dengannya. Iya, perjanjian anak kau ini dia awas untuk makan koneng. Kami bukas hidup pada yang awaskan langsung aja ditawis di tangga-tangga di. Kira-kira saya kenal pengantin bang Oke. Sibirna dari Nawi sampai penerimaan buku nih kan. Bapak wali para saksi Tosti Payun Nawis. Ya, maka namanya nyamatan Mas Sawin terus iya efektif fokus. Maka rumah sakit itu insya Allah iya alsip disimpan di tempat mengertikan catatan peripan hidup. Rumah sakit itu Rupina Rengse sama Rupina di awal di Kairo namanya ditutup bukan ada tanganan berarti peripan hidup resmi dan tercatat di kawasan sama tanggal tidur. Langsung buku nikah kami sampai kamaran tenang. Kami pengantar pemegang di dalam kiri kartu nikah. Oke, kami pengantar isi. Oke, di dalam kiri kartu nikah. Gaya hal biasa diatur ke gaya bahasa, biasa diantri. Mudah-mudahan di rapi nahi ke rumah tanggara panjang kunjung, berkah salamat. Oke, sehat dan batin, panjang usia dipasang duriah keturunan yang saudara-saudara disempurnakan perizinan hal terbaca. Kami berkabar kepada tanggara bagian dunia, bagian salamin ahi nabi doa Allah subhanahu wa ta'ala. Rupina saat itu nggak siapun dan tidak sanggup kafiran kalau pertanyaannya diakhiri alhamdulillahirobbilalamin bila itu dikuasaiyah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh disunten ke apa pawali para saksi pengantin di payun kami dipoto kami laporan ke kementerian agama saat itu alhamdulillah tuhan kami bersana bapak haji abdul alim nuparantos ribuan acara ijab kubur sakuratina mulai dihaturanan ke Bapati Pencatat Kasus Agama di Abadi Kehel Aru Binam. Kango minam ka dokumentasi kango ka kato. Ka iya, ka putuknya semua biasa di desain kapal ini.